Peot kaburusan deh. Naon? Nin teh naon nin teh? Nin. Nin teh nenek goblok. Heuh, nenek da apa teh kudu dibejaan atuh mah Nenek teh. teh kasurupan anjing. Nah, bisa kasurupan. Kasurupan naon? Kasurupan ate koclak anjing. Eh deh. Deh asup lakbat. Lak betul, lak betul. Oh, nu maneh? Eh si anjing. Sia mah. Aya puna koclak. Koclak sami. Aya beungeut ciga lakbet. Sami sareng mah ate. Eta mah goblok. Ayeuna teh Sabtu anjing Minggu puna. Ya. Garajihannya ieu teh nya. Gajian. Hiji nya. Eh. Sekerap deui kan bapak abi kan tos beres tadina puna. Nya tos. Ade. Nya. 2 minggu deui nya. 2 minggu deui. Tos beres bulan ayeuna rek puasa. Mohon ari Matek tahlilana iraha. Tos bapak abi mah. Sanes Matek sanes. Iraha. Eh puna tos koclak. Atos makana. Anjing. Kan kebawa Mang Atek jadi koclak mah. Ari pun aja. Henteu. Ah gelo. Gelo. Ah gelo kumaha sia. Ari pun aling di mana? Di Cikene. Oh, tapi gelo nya euy. Mohon gelo. Sia we tah mah goblok. Apa di Kang Sastra? Oh nya hilap deui. Eh sia teh koclak atau kumaha goblok? Apan koclak. Oh. Anjing bade ka mana anjing teh? Anjing bade uih deui ka Cikene. Naon? Hah? Rek ngala beunteur. Oh, kumaha sia we. Besok masih sepedahan abina pun. Ongko beda deui wae mah Atek mah. Ongko moal waka. Ya sepedahan atuh anjing mah kayuyun. Ongko moal waka cenah. Sepedahan atuh. Erek erek ulin cenah. Ah, Ah, terus mana bener. mah sare wae. Teu bener ah. Sare wae. Ream ngajak ulin oge Ah, ah. bodoh eta mah aing sorangan. Bodoh we. Ulin mah. Erek erek Ewe, bulan puasanya 2 minggu deui bulan puasa. Oh, udah mah erek ulin we. Bae. Sorangan. Oh, mah Atek oge kan bae. Teka-teka ge bodoh anjing. Bae, moal ka Tegalaga atuh ka pariwisata atuh. Oh, pariwisata.